Hiji, dua, tilu. Anjing. Perih. Anjing. Si anjing ngalunjak. Ah, au, au. Intil lah diduruk anjing. Ngaran mana sa? Perkenalkan guys, anjing. Nama saya Rapli, bisa dipanggil dengan Rapleus bisa. Barudak interesting ya nu lainna. Ngaran mana sa? Nami abi jurig. Duka kacang-kacang lah. Aduh, kacang. Ngaran mana sa? Nami Abi Angga. Barudak interesting oke lah ya. Ya sami. Ji, Ji. Ji ngaran mana sa nya harus disebut ya, Ji. Ngaran mana sa? Aji. Parah pisan anjing eta mah. Ji geseran Ji. Pas dicitakna bah anjing alus mah anjing. Dah. Ji ngarokok Ji. Anjing. Puas goblok. Jangan jongkeng. Anjing sadareri anjing. Dia dikeprokan kuat. Ah, dah. Aing Di hook eh, di hook kan? Ancam. Anjing. Kuno hideung tapi dia. Heeh, di hook. Saya kira bacot hungkul ghosting anjing kali itu mah tempo di pelarian ngeluk anjing. Ngeunaheun kitu anjing. Ghosting tarik anjing. Anjing lu ngeunah suku. Banyak orang teh nge-ghosting tarik teh hade jeung gelutna anjing. Noob anjing satunggal pingsan. Kukira suhu ternyata cupu. Iya, HP abdi anjing. Aduh. Tarik deui. Oh, anjing. Engke itu kangen ya. Balik kayaknya. Terus dibayar aing mah. Anjing sedih. Balik. Yang tadi dobol anjing lagi. Perih. Emang rasis masih Masih. aya keneh ayeuna? Masih, tapi geus teu para jiga baheula sih. Oh, cuman Soalnya kan geus geus demo nu besar-besaran teh anjing. Jadi kita mah loba negara anjing. Dunia Aing mah ya video can anjing gagal beuh. Tapi nu hideung rasis ke orang Asia anjing. Naon teh? Eta teh rasis beda nu corona teh nu di Cina. Heeh. Karunya anjing orang mana? Orang Jepang. Itu enggak anjing ku Ngedrop. hideung heuh. Yo, call the police, call the police. Dengan video naon plus? Anu Dibantuan we ku Amerika keur teh. streaming. Disimpan ku maneh? Heeh. Orang ngapusan euy. Aing foto ge. Eta sadis teh. Itu ribu jadi Naon sih? sa anu anu di Talapung apa polisi nu di Talapung? Oh, nu ti tukang. Oh, Iya, di, Ci. asli mah kayak Eta jelema gede kawarina pisan-pisan pisan anjing. sumpah anjing, balik deui anjing. Di Bongoan bah anjing. Oh, video baheula nya eta mah. Anu Lompat heula. Kamari. Lompat heula, lompat heula. Itu diberikan kabur. Heeh. Anjing cenah polontong barang podcast teh lompat deui. Dicicingkeun teh cenah asa asa luhur. Rambutan Padahal eta teh nu najona kulit putih ya. Heeh. Oh, Nu ngabela anjir. negro anjing. Anjing. Anjing eta Ulti cow anjing. Ulti cow. Balik-balik teh utah anjing. Seueul. Kabur lah anjing ah, pribadi teuing mah ripuh. Si anjing ngalunjak. Iya anjing. Goblok. Anjing eta mah. Kalau anjing Iya ngajongkeng. tak iya dari tajong naga anjing. Punuk. Tah ieu mah nu gede kawan awewe sih. Anjing, anjing. Kabeh. Aparat nano nincak orang kulit hitam teh. Lain. Peda-peda nu ngabedil teh. Heeh, nu Nu ngabunuh, nu ngadengkek. dengkek, Dengkek. terus jeung nu ngabedil teh kan itu ngaweun. Ya ting peda naon masalah mah da si polisi nage pas ngedengkek nage bari ngomong rasis. Kasih. Ayo video Mayday aing aya keneh anjing. Nah. Paburingsat. Wah, Oh, iya. Oh iya seru sih ya mah ya. Ini nama si demo. Tah eta teh nu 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 di tukangna diudag ku nu keur dagang anjing. Ya ulah. Beunang lah. Dari nu Aya nu bangsat beunang. apa? Ah sudah sudah. Sudah, sudah. Diduruk siapa anjing? Sudah, sudah, sudah. Kintil. Anjing. Oh iya. Ah, au. Ah. Anjing. Ah, masa depan anjing eta mah. Sia ieu kintilna kok jadi duruk. Naon kanjutna diduruk? Ah, au. Di Indonesia eta anjing. Indonesia. Cenah mah jadi pada misalkan si jelema ieu teh ngarampok, ngarampok imah terus Geus, geus. si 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 perampok eta teh ngabunuhan keluargana si eta anjing pek teh beunang. Nah jadi anak jalu mah sok juga anak cari. Kintil lah diduruk anjing. Goblok teu diajak aing. Alah, Keluarga. Keluarga. Bener. Broken home gitu. Emang keur di mana keluarga mana? Broken home. Keluarga mana keur di mana? Ulin kan ke dokter bayi biasa di spa nu kayak gitu. Bayi tuluy ulin. Indung mana geus cager? Serius. Alhamdulillah. Aya video aing. Aduh, anjing gitu. TikTok. Aya urangan teh. Aya. Anjing Pak Kadus. Pak Kadus, Pak Kadus. Pak Kadus. Anjing. Ngeri teh can cek kitu. Anjing sih itu. Oke lah, geus sakitu unggul. Kamarana ieu barudak ya. Teuing. Aing ka laki ka dieu deui. Jeung nyieun video we, ke di-upload. Dokumen. Dokumen. Dokumentasi. Tadina teh arek nyieun naon? Cece, cece teh naon sih? Cecean gini. Oh, masak-masakan. Nyieun dog. Cuman kompor portable-na teuing di Cikal meureun teuing dibawa deui ku si Iqbal ka Soreang. Si si teplonna padahal urang seboga anu buleud-buleudna karimau endog gitu ya. Mawa. Mawa si Iqbal ngan teh kawana. Ah, aya nama orang kieu we tah tinggal suku dikieukeun alah. Biasana barudak interesting ngumpul di dieu nya di warung. Nya di dieu we kami mah lah. Si kami mah di dieu wae. Da mun keluar mah bermobil euy, aduh, insinyur langsung. Kararoak. Ketua interesting keur di mana aja? Oh. Ketua interesting, king king interesting keur di mana? Oh, Zeus itu. Di Yunani. Di Yunani. Menuju bade turnamen PB nya. Keur teu dialek nya. Anta asli kan? Eta nu di grup. Eh, eta teh geus geus ieu, geus geus final. Menang teh, menang teh. Kabar-kabar deui. Lah naon teh? Eh kabar Palestina ya kumaha? Oh ieu keur ngadoa jeung anu. Yo, dibom. Heeh. Alah, sia. Ini di jero imah teh. Zionis teh tempat atau nu? Kan iya tentara Israel juga sebutannya Zionis. Oh. Anak Palestina sedang berdoa seketika rudal Zionis menghantam. Masya Allah. Gue bisa ke aya naon, urang tinggal kan. Sugana Palestina bisa menangnya. Tapi mun Palestina menang kiamat atuh bro ah. Kumaha geus siap can kiamat? Wah, berarti can siap Palestina menang ya. Kabeh jelema ge atuh can siap. Heeh, sih nya kabeh jelema ge can siap. Siap tuh siap. Kudu siap. Iya pulang yang cai pulang. Nya sok. Urang ieu videokeun barudak. Tah barudak geus mulai tuh. Interesting. Nyieun video ya barudak. Kemana atuh ya kararasong kieu tuh. Nya Pleus? Nya kosong euy anjing. Goblok si gerenyem. Allah. Aing nonton anu kieu beunang hati sih gue anjing. Naon? Anu Ketika pemulung tua menerima minta pada jaroro sia can anjing. Jaroro. Jadi oh siga eksperimen deui gitu. Dikitu-kitu gerani. Lalu juga nama khas di ditu. Eta channel sa Luar. Di dieu. Luar negeri. Heeh. Bugem anjing gitu. Jadi isieun teh ngawadul ka keluargana lamun sia teh kerjana teh layak lah gitu. Padahal mah ngemis gitu. Heeh. Mana? Tuh. Ketika seorang pria tua berbohong pada anaknya akan kondisinya, aku lagi makan cenah. Aku lagi makan. Lain mau sakit mau lima sampai ada ikan padahal jeung sangu hungkul. Ieu teh siga settingan hungkul jadi edukasi gitu. Kabar. Tapi jadi wah jadi eksperimen nanti ka batur gitu nu teu wau gitu. Oh, ngerti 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 ya. Eta teh keur sosial eksperimen lah, ka batur. Ngerti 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 ngerti. Wah, ieu mah jero. Gitu. Ceurik kan. Barager beuh si anjing di batur mah anjing. Perhatianna teh. Aku akan memberikan sesuatu. Jadi aya hiji channel merenya nu hayang nyieun sosial eksperimen. Batur kumaha teh tanggapan heeh, tanggapan batur kumaha tanggapan batur ka jelema nu miskin kurang, susah. Kan si Iman pikaceurik kan. Melongkul mah. Keren sih ya mah. Yang nah nu baperna jadi aing. Aing aing baper wae mah anjing masalah kolot mah anjing. Makanya mau mau kolot mah ah. Heeh anjing. Kumaha nu ngahinakeun mah aduh, aing sok ngajetet langsung. Sieun aing. Jir, tuang jeung sangu hungkul. Jeung sangu hungkul jeung Cai bodas. Ngomong ka budak mah jeung ikan nu itu.